Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'da, bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'aluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadah wal istifadah wal hissi ala tamatuki ala tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulillah wa du'a ilal huda wa dilalah alal khair ibtiga wajhillahi wa mardatihi wa qurbihi wa sawabihi wa husnul khatimati ma'al lutf wal afiyah wa salahil akibah bi rahmatika ya arhamar rahimin wa ila hadratin nabiy mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati jami' sahabatul qurbatir rasul sallallahu alaihi wasallam wa ila hadrati jamil mu'allifin al-musannifin khususan musannifin al-kitab Sayyiduddin Mahali wa Sayyiduddin Suyuti wa ila hadrati jami' masyayikh majelis wa dawus sujud wa sallim wa barakatuh wa sallam wa barakatuh wa ila hadrati masyayikh wa sallam wa wa nafa'ana bi ulumihim kulliha al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat 72 ya. Wa il qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun faqul nadribuhu bi ba'diha kadzalika yuhyillahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum ta'qilun thumma qasat qulubukum min ba'di dzalika fahiya kal hijarah aw ashaddu qaswah wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar wa inna minha lama yashaqqaqu fayakhruju minhu al-ma wa inna minha lama yahbitu min khasyatillah wa ma Allahu bighafilin amma ta'malun. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idh qataltum jeung dina nalika maehan aranjeun kabeh. Wa id qataltum jeung dina nalika maehan aranjeun kabeh wahai Yahudi wahai Bani Israil nafsan kana awak-awakan teh kana diri fadara'tum tuluy silih sangka aranjeun kabeh fihi dina itu lafad fadara'tu idghamu ta'i ari ngaidghamkeun huruf ta fil asli dina kana huruf asal fidali kana dal ayata khosamtum tegas nama parasea aranjeun kabeh wa tadafa'tum jeung silih tuduh arjen kabeh fiha dina itu qaslah wallahu jeung ari Gusti Allah mukhrijun eta anu ngaluarkeun mudhirun tegasna ngadohirkeun makana urusan kuntum anu ari aranjeun kabeh taktumuna eta nyumputkeun aranjeun kabeh kana itu urusan
min amriha tina urusanana itu qatlah pembunuhan. Wahada jeung ari ieu teh i'tiradun eta ngabantrok wahwa jeung ari itu i'tirad awalal qisati dina mimiti kisah. Kan dina ayat sebelumna yen ieu Bani Israil teh dipiwarang, diperintahkan untuk mencari seekor lembu, untuk mencari seekor sapi betina dengan ciri-ciri tertentu. Tapi seandainya mereka tidak menanyakan ciri-ciri tertentu tersebut, tentulah tidak ada kriteria sapi yang manapun yang mereka ambil, maka itu sah. Karena di sini disebutkan ligolai samaniha wa fil hadis laudabahu ay bakorotan kanat, seandainya mereka menyembelih ayu bakorotin kanat, yang manapun sapinya, la ajaathum, maka cukuplah sapi tersebut. Walakin akan tetapi syaddadu ala anfusihim, mereka memberatkan dirinya sendiri. Ada di paling atas ya, syaddadu ada sebelumnya. Mereka memberatkan diri sendiri saking nggak maunya ketika diperintahkan, oh ngaji, aduh aku kalau ngaji nanti harus pakai soroban nggak ya, harus pakai sarung nggak ya, gitu ya. Dia memberatkan dirinya sendiri. Akhirnya iya dong harus pakai sorban, harus pakai kopiah. Iya dong harus pakai kopiah, harus bawa uang, nggak harus dong bawa uang. Seandainya mereka tidak memberatkan dirinya, kenapa Bani Israil memberatkan dirinya sendiri? Saking nggak maunya, biar nggak jadi. Sapinya yang warna apa, umur berapa, dicari. Akhirnya ya mereka memberatkan diri mereka sendiri dengan persyaratan. Tapi dibalik itu semua, memang sudah skenario Allah yang telah menyiapkan kambing betina, anak kambing betina yang menjadi anak sapi yang menjadi yang menjadi warisan untuk seorang anak yang soleh, Jadi kamu ini akan punya warisan, dan warisan itu adalah seekor sapi yang beda dari yang lain, warnanya kuning keemasan, tidak terlalu tua, tidak terlalu muda, dan bahkan sapi tersebut belum pernah dipekerjakan, belum pernah dibudakkan. Sapi tersebut ada di rerumputan luas, sapi liar. Tapi kalau kau menemuinya dan kau bacakan kalimat ini, maka sapi itu akan menghampirimu, sebagaimana dikisahkan dalam pertemuan 2 minggu yang lalu yang kita sudah lupa lagi. Maka ketika diambil, akhirnya sapi yang ketika melihat orang ini lari, ketika melihat anak itu, anak yang soleh dan berbakti kepada orang tua itu, dan dibacakanlah, sesungguhnya aku anaknya Fulan bin sesungguhnya atas nama Tuhanku dan Tuhanmu Allah Subhanahu wa ta'ala, aku adalah anaknya Fulan bin Fulan, aku datang untuk menjemputmu karena engkaulah yang diwariskan oleh ayahku kepadaku. Maka sapi itu menghampiri, dan Masya Allah, sapi itu berkata, naiklah ke pundakku, ke punggungku, kata sapi itu. Namun ibunya pernah berkata, kalau kau ketemu sapi itu, Omat, jangan kau naiki dia, kau tuntun saja dia. Karena memang kriteria yang dicari itu sapi yang tidak dipekerjakan walaupun hanya memikul kayu bakar. Menggoda nih sapi, naiklah ke pundakku agar kau bisa kuantarkan ke rumah ibumu. Tapi karena dia taat sama ibunya, padahal secara logika, wah enak nih, sudah bisa ngomong, nggak perlu macan putih,
cukup sapi emas aja kan. Sekarang kan yang lagi viral yang naik macan putih ya. Iya, macan putih, kadang-kadang macan hitam, kadang-kadang macan biru Gojek. Terakhir ana lihat pakai macan gede, bus. Aduh. Nah, dia saking taat sama uminya, sama ibunya, enggak, akhirnya dituntun, dibawa pulang. Benar, nah inilah sapinya. Kau urus, nanti kau bawa ke pasar, dan jangan kau jual sapi ini kecuali atas urusan Nabi Musa alaihissalam. Akhirnya datanglah, dibawalah ke pasar. Di pasar ada malaikat yang menyerupai manusia. Jangan kau jual sapi ini, kata ibunya, kecuali dengan harga kalau nggak salah kemarin 3 dinar, 30 dinar, maaf, 30 dinar. Maka datanglah malaikat ini. Nah, aku beli sapi ini, aku tidak akan menjualnya kecuali dengan harga 3 dinar. Aku beli 60 dinar. Nanti kau simpan saja yang 30, yang 30-nya kau kasihkan ke ibuku. Tidak. Akhirnya dia pulang. Sudah gitu datang lagi. Ya udah, kata ibunya ya. Ketika pulang, ya udah jual saja kalau 60 dinar. Akhirnya datang lagi, ditawar, mau kau jual berapa ini? Aku mau jual 60 dinar seperti yang kau tawar kemarin. Tidak, aku mau beli sekarang harganya 120 dinar, kelipatannya. Enggak. Kenapa enggak? Kau simpan saja setengahnya dan kau laporkan ke ibumu dengan harga yang disepakati. Oh enggak. Akhirnya kata malaikat tersebut, kau anak yang solehna, kau taat kepada ibumu, maka Allah anugerahkan sapi yang istimewa kepadamu. Dan jangan kau jual sapi ini kecuali atas urusan Nabi Musa alaihissalam. Maka akhirnya datanglah orang-orang Yahudi, orang Bani Israel yang mencari sapi tersebut. Ketika melihat sapi ini, kriterianya pas. Wah, ini nih, sapinya ini nih. Akhirnya ditawar. Namun malaikat yang tadi menawarnya sudah mengabarkan, jangan kau jual sapi ini kecuali dengan harga sebanyak emas yang bisa memenuhi seluruh kulit sapi ini. Jadi kalau emas disusun, tertutup semua kulit sapinya, tanpa ada nampak kulit sapi, tertutup semua oleh emas. Kalau sudah dengan harga itu, maka kau jual. Akhirnya orang Yahudi ini hampir saja mereka fadabahuha wakadu yaf'alun, hampir saja mereka tidak melakukan legola isamaniha, karena mahalnya harga sapi ini. Dan sesungguhnya mahalnya ini karena dia sendiri, mereka sendiri yang memberatkan. Jika orang lah dita ibadah loba alasan tuh orang kudu anu teu. Sebetulnya kita memberatkan diri kita sendiri. Ketika kita datang sama guru, sama kiai, sama guru ini dikasih amalan, kau amalkan ini ya. Oh, harus puasa tuh guru. Nah, kita nggak berat ke sorangan. Puasa, kata gurunya. Sabara bulan guru? 8 bulan. Iya. Puasa. Nanya deh puasa. Nah, makan yang bernyawa enggak guru? Enggak, kamu makan beti-betian saja. Kan lebih repot. Sebetulnya kalau memang itu amalan harus dipuasa, harus sambil puasa, gurunya akan menerangkan. Tidak perlu kita bertanya. Dikasih amalan ya udah, amalkan saja. Kalau kecuali kata gurunya puasa, ya udah jangan banyak nanya, jangan banyak komplain. Yahudi urusannya. Nah, kenapa Nabi Musa memerintahkan kepada Bani Israel mencari sapi dengan kriteria yang sangat langka tersebut? Karena di antara mereka ini telah terjadi pembunuhan antara kabilah, telah hampir terjadi peperangan antara satu kabilah dan kabilah yang lain. Jadi Alkisah, ada seorang kaya yang tidak mempunyai keturunan, dan akhirnya dia memungut anak dari saudaranya. Anak saudaranya kemudian dipungut. Namun karena anak dari saudaranya ini
ingin mendapatkan warisan, yang pertama kalau si pamannya ini meninggal, nggak ada ahli waris, nanti warisannya ke aneh, karena anak dari saudara dan ke orang tua aneh, karena orang tua anak ini adalah saudaranya, saudara laki-lakinya. Karena nggak kunjung meninggal, dibunuhlah. Setelah dibunuh, akhirnya mayatnya ini disimpan di daerah kabilah yang lain, sehingga terjadilah saling tuduh menuduh. Kaulah kabilah itulah yang menuduh, yang membunuh. Akhirnya hampir terjadi perang. Dan orang kaya ini adalah ahli riba. Dia adalah orang yang melakukan riba dalam usaha. Nah, setelah hampir terjadi peperangan, kemudian datang kepada Nabi Musa untuk memberikan hukuman, siapa nih yang benar? Kata Nabi Musa, bermunajat kepada Allah. Akhirnya kata Nabi Musa, ini yang bisa memberikan hukum, yang bisa menjelaskan adalah orang yang dibunuhnya sendiri. Lalu bagaimana caranya? Caranya kalian cari sapi. Tapi ada kisah juga bahwa Bani Israel ini dalam mencari sapi ini, ada kisah nih, dalam mencari sapi ini jarak waktu pencariannya ini sampai 40 tahun. Ada kisah seperti itu. Nah, nanti salah satu anggota dari sapi tersebut akan membuat atau terjadi mukjizat yang akan membuat si orang mati ini menjawab siapa yang telah membunuhnya. Akhirnya dicarilah. Setelah dicari, kemudian dilanjutkan ayat ini, wa id qataltum nafsan fadara'tum, dan ketika kalian membunuh seseorang dan kalian saling menyalahkan. Dan luar biasanya ini nanti, dan kalian saling menyalahkan tentang pembunuhan tersebut, tapi wallahu mukhrijun ay mudkhirun ma kuntum taktumun, tapi Allah telah membeberkan kebohongan-kebohongan yang selama ini kalian sembunyikan. Ingatlah, jadikanlah pelajaran untuk kalian ketika kalian membunuh salah satu dari kalian dan kalian saling menyalahkan tentang pembunuhan tersebut. Itu pun sudah Allah beberkan, sudah Allah jelaskan, sudah Allah nampakkan yang hak adalah hak, yang batil adalah batil. Lalu kenapa kau tidak pernah mengambil pelajaran, wahai Bani Israel? Kau berbuat durhaka, Allah hukum. Kau minta kenikmatan, Allah kasih. Bahkan kau menyembunyikan sesuatu, menyembunyikan fitnah, Allah beberkan. Apakah itu tidak bisa membuat hatimu menjadi luluh dan mengakui ketuhanan Allah, dan membuat keimananmu kepada Allah semakin tebal? Persis dengan kehidupan kita hari ini. Sudah banyak ayat-ayat Allah yang Allah nampakkan kepada kita. Apakah bisa membuat hati kita ini bertambah keimanan kepada Allah? Apakah sudah membuat hati kita ini bertambah semangat untuk melakukan kebaikan? Apakah bisa membuat hati kita ini bertambah semangat untuk meninggalkan kejelekan? Sering banyak, Pak, kejadian yang menjadi peringatan buat kehidupan kita sehari-hari, tapi kita enjoy saja. Kita melihat atau menyaksikan kematian yang mana? Kematian adalah berita yang benar. Kematian adalah berita yang hak. Kematian adalah sesuatu yang pasti akan terjadi. Tapi apakah kematian yang nampak di mata kita itu menjadikan semangat bagi kita untuk menambah pundi-pundi amal ibadah? Ataukah menjadi semangat kita untuk terus membuang, menjauhi dosa-dosa? Tidak. Anu sok maksiat ningali kematian tetap maksiat. Anu kedul ibadah ningali kematiannya kedul kene, ente nambahan getol. Kudu nama ningali kematian hukum lamun aing nu modal. Bari can ngalakukeun amal ibadah hari getol, kudu nama kitu. Dibere naon? Dibere geuing, dibere
musibah, diberi segala rupa, jadikan pelajaran. Nah seperti ini, wa id qataltum nafsan fadara'tum fiha wallahu mukhrijun ma kuntum. Apapun yang kau sembunyikan selama ini, anu kurang disumput-sumput da geningnya sajero-jero nang ngubur bangke gengke bakal kaambe, kurang disumput-sumput ku Allah dibeberkeun. Keur naon? Ingat, ketika kita melakukan satu aib dan Allah perlihatkan aib itu, jangan berburuk sangka kepada Allah. Jangan-jangan dengan Allah memperlihatkan aib kita itu adalah kasih sayang Allah agar menjadi peringatan buat kita, termasuk di sini. Wallahu mukhrijun ma kuntum taktumun. Allah membeberkan, menjelaskan, mendohirkan apa yang kau sembunyikan dari peristiwa pembunuhan tersebut, agar kau jelas, agar kau bisa menahan diri. Tapi apa yang terjadi? Fakulna dribuhu, fakulna, kemudian aku katakan kepada Bani Israel, adribu, kudu ngarebukeun. Udribu bener. Udribu kudu ngagebukeun aranjeun kabeh. Udribu kudu ngagebukeun aranjeun kabeh. Hu. Lain ngagebukeun punten. Ngagebuk. Adribu bener. Adribu kudu ngagebuk aranjeun kabeh. Hu ka itu maut, ka itu nupaeh, ka itu nafsan. Ail qatil tegasna mah ka anu dipaehan. Ngagebuk biba'diha ku sebagian itu bakoroh, ku sebagian itu bakoroh min amriha faduriba tuluy digebuk itu si maut bilisaniha ku lisanna itu bakor au bi dan biha atau buntutna itu bakor. Jadi banyak kisah nih. Ada yang ulama ini banyak perdebatan masalah anggota tubuh sapi yang dijadikan untuk memukul mayat tersebut. Fahya tuluy we hirup itu si maut, si qatil. Wakola jeung ngomong si qatil, anu dipaehan ngomong, qotala geus maehan ni ka kami saha fulan wa fulan, saha fulan si fulan wa fulan jeung si fulan, libni amihi pikeun anak paman kaula, wa mata jeung maot deui we. Fahurima yang mau dewe itu si kotilnya. Fahurima maka dihalang itu si fulan jeung kolotna almirosa kana harta waris. Wakutila jeung dibunuh itu si fulan duaan. Wakola ngadauh Allah Ta'ala bari mahlur Allah, kadalika tahkitu ayel ahya tegas nama ngahirupkeun Allah, yuhyi ngahirupkeun saha Allah Gusti Allah uta ka anu mararaon, wa yuri jeung nembongkeun Allah kum ka aranjeun kabeh ayatihi kana ayat-ayat Allah dala ila kudratihi tegas nama karena pirang-pirang dalil kudratna Allah, supaya naon la'allakum supaya bukti aranjeun kabeh ta'qiluna eta boga akal, eta berakal, eta malalikir, tatadabbaruna tegas nama ngambil pelajaran aranjeun kabeh, fata'lamuna
atuh lamun geus ngambil pelajaran fata'lamuna atuh nyaraho aranjeun kabeh. Nyaho naon? Nyaho annal qadiro sanyanyana Allah anu maha kawasa ala ihya'i nafsin kawasa ala ihya'i nafsin kana ngahirupkeun jiwa wahidatin anu sahiji qadirun eta kawasaeun eta mampu. Tah ieu teh contoh pelajaran jeung keur anjeun supaya anjeun nyaho sanyanyana Allah anu maha kawasa bisa ngahirupkeun hiji nyawa. Allah anu maha kawasa mampu menghidupkan satu nyawa. Qadirun tur eta mampu ya, ala ihya'i nufusin kana ngahirupkeun pirang-pirang nyawa kasirotin anu loba. Fatu'minuna maka ariman aranjeun kabeh. Nah, kejadian ini semua ketika manusia yang mati. Bahkan sebagian riwayat menyebutkan sampai 40 tahun ini pencarian. Iya. Maksudnya masalah untuk menghidupkan, ya nyari sapi untuk menghidupkan. Entah itu sapi bapaknya itu sudah dilahirkan atau belum, tapi nyampe 40 tahun pencarian. Berarti kejadian pembunuhannya sudah 40 tahun yang lalu ya. Sampai 40 tahun. Ini bayangkan 40 tahun ini harusnya sudah hancur. Ada sebagian kaul yang seperti itu. Nah, diriwayatkan ketika dipukulkan, di sini disebutkan dengan lisannya sapi, diambil lisannya kemudian dipukulkan. Ada yang menyebutkan lagi dengan ekornya, buntutnya, gitunya. Mantak nepi kaina sok dijarieun gantungan kunci motor. Jadi motor paeh kebukeun buntutna, hirup. Maka aplikasi. Nah, sebagian lagi ada yang menyebutkan dan banyak yang berpendapat seperti ini bahwa daging pahanya lah yang digunakan untuk menghidupkan, dipukulkan. Setelah dipukulkan maka bangun dengan keadaan tenggorokannya ini masih basah oleh darah, karena kan hampir putus tenggorokannya ini, masih basah oleh darah. Kemudian ditanya, man qatalaka, siapakah yang membunuhmu? Kemudian dia menjawab, fulan bin fulan ibni amihi, si fulan anak paman saya yang membunuh saya. Setelah itu mati lagi dan semuanya menyaksikan. Dan yang masya Allahnya, setelah si mayatnya mati lagi, si pelakunya ngomong, bukan anak sebenarnya, mungkin itu salah sepupu, coba lagi hidupkan lagi. Masih tetap seperti itu, masih ngelak. Harusnya kita banyak sapi-sapi seperti itu. Ketika ada kasus-kasus di pengadilan yang muskil, kita ambil aja daging sapi, pukul siapa yang korupsi. Pukul orangnya. Nah, kejadian seperti itu Allah tampakkan, Allah perlihatkan kepada kita bahwa orang yang mati, bahkan sebagian riwayat menyebutkan jangka kematiannya sudah lama, ternyata bisa hidup kembali. 40 tahun bisa hidup kembali. Itu adalah mukjizat, dan Allah mampu menghidupkan manusia yang telah mati, dan mati sudah berpuluh-puluh tahun sebagian riwayat. Lalu itu adalah dalil bahwa kelak Allah mampu menghidupkan kita di padang mahsyar dengan jasad kita. Di sini disebutkan ini la'allakum taqilun, ini semua adalah kadzalika yuhyillahul mauta, ini semua Allah menghidupkan yang mati, wa yurikumul ayatihi, wa yurikum ayatihi, dan memperlihatkan kepada kalian tanda-tanda kekuasaan Allah. La'allakum taqilun, agar kalian semua berpikir, agar kalian semua mengambil pelajaran. Kalau kalian mengambil pelajaran dari kejadian-kejadian yang telah lalu, yang telah kalian
lewati yang telah kalian alami, fata'lamuna, atuh kalian akan menyadari, kalian akan tahu, annal qadira ala ihya'i nafsin wahidin, sesungguhnya zat yang mampu, Allah zat yang mampu menghidupkan satu nyawa, qadirun ala ihya'i nufusin, pun mampu untuk menghidupkan beberapa nyawa kasirotin yang banyak. Fatu'minuna, maka berimanlah kalian. Pelajaran nunggu terjadi deh. Aya kejadian di luar nalar anu kalaman kurang, eta pelajaran Allah mampu. Aya jelema keur beunghar-beungharna jret langsung miskin, Allah mampu. Pelajaran, oh ternyata Allah mampu ngahinakeun jelema anu mulia, ngamuliakeun jelema anu hina. Tapi kumaha dengan semua ayat-ayat Allah yang seharusnya menjadi pelajaran buat kita? Apakah ayat-ayat Allah tersebut benar menjadi pelajaran buat kita? Lanjut. Summa qasat, tuluy teas, kemudian keras, naon qulubuku, hate-hate aranjeun kabeh. Ayuhal Yahudu, wahai orang-orang Yahudi, wahai orang-orang yang memiliki sifat-sifat Yahudi. Itu meureun leuwih pantas namanya Bib. Yahudi na eueuh di dieu mah. Aya ge muslim anu sifatna leuwih jahat tibatan Yahudi. Salubat, tuas itu hate, an qabulil haqqi, tina narima hak. Nya logikana urang hirup beuki kolot, buuk ngesuisan, kulit geus keriput, otomatis geus loba kejadian-kejadian anu katingali ku mata urang, anu kaalaman ku urang. Piraku eta kabeh teu jadi pelajaran anu pikeun nambah keimanan urang ka Allah Subhanahu wa taala. Nah, ketika semua kejadian-kejadian yang semua itu adalah ayat-ayat dari Allah untuk mempertebal keimanan kita, tapi ternyata tidak bisa mempertebal keimanan kita, itu adalah bukti summa qasat qulubukum, bukti kerasnya hati kalian. Solubat anil haq, terhalang dari menerima kebenaran, terhalang oleh ego, terhalang oleh kepentingan, terhalang oleh urusan pribadinya. Sebetulnya ini hak aku tahu, cuman saudara saya nih gitu, saudara saya nih, saya harus berpihak kepada saudara saya. Itu diantaranya, banyak lah contoh. Solubat anil haq, jadi we keras hatena, mentak budak leutik mantep keras hatena, pelajaran can begitu loba, pelanggaran can begitu loba. Mimbadi dalika, tina sabadana itu nu dicaritakeun kabeh. Naon? Dibere parentah titah neangan sapi, hayuh loba nawar, ayo loba nawar, akhirnya jadi berat sorangan. Tuluy dibuktikan ayat Allah sehingga anu paeh bisa hirup deui. Bahkan dina surat Al-Baqarah, aya 5 kali kisah Allah ngahirupkeun nu paeh, termasuk Allah ngahirupkeun manuk di kisah Nabi Ibrahim. Ya Allah, aku ingin melihat engkau, kata Nabi Ibrahim. Kau nggak akan kuat Ibrahim, aku ingin melihatmu agar tenang hatiku bahwa aku punya Tuhan. Yang tinggali langsung buka pangeran teh. Yang selain nama ambil 1 ekor burung dicacak, simpan hiji di itu, daging nanti hiji di itu, tuluy panggil deh kemana. Akhirnya hidup beta burung, mesti dicacat, disimpan di ujung-ujung gunung jarang.
bisa ngahiji deh. Ada 5 dalam Al-Baqarah kisah Allah menghidupkan sesuatu yang mati. Itu adalah gambaran-gambaran yang diberikan oleh Allah kepada Bani Israel. Bani Israel. Tapi mimba didalika, setelah itu semua al-madkur tegas nama anu diceritakan min ihya'il qatili tina ngahirupkeun anu dipaehan, wama jeung perkara qablahu anu samemehna itu perkara, minal ayati tina buktina pirang-pirang ayat anu geus loba kaliwat. Hayang naon? Hayang makanan ngeunah diturunkeun manna, hayang daging panggang diturunkeun salwa, di udag Firaun belah lautna, hayang minum kaluar ti batu. Ya geus kurang kumaha ye, di luar nalar kabeh, piraku teu iman ka Allah. Gitu cek Allah. Nah, malah bertambah keras hati kalian jika urang lah, jika urang kamu nu getol ngaji mah bagi getol ngaji na bagi naon, bagi hese, bagi kurang imanna karena usia ngaji ayat-ayat Allah nggak disampaikan ya tuh mun gitu main mau ngaji dorakan sih ngaji gitu mending ngaji aja. Kan tuh ngaji mahnya tuh buka ilmu tuh buka keimanan, mending itu mah buka ilmu nah orang tinggal berusaha naikin keimanan. Tapi jadikan kabeh anu geus lalu, zaman-zaman yang madi yang sudah terlewatkan sebagai pelajaran untuk memicu keimanan kita. Nah, ya maka hari itu kulubukum, fahia maka hari itu kulubukum kal hijaroh eta seperti batu kuteas-teasna geus loba contoh ningali kolot maut ninggalkeun naon, ninggalkeun urang geuning warisanana atuh urang kudu beramal soleh untuk kolot. Ningali tetangga maut teu keur maksiat naudzubillah aing ulah nepi ka kitu, tapi teu jadi pelajaran nu kali itu teh. Diberi rezeki ku Allah, ya Allah urang teh maksiat wae tapi geuning diberi rezeki keneh isukan mah urang moal maksiat kudu nama kitu nya Pak Haji Pak Haji Komat kudu nama kitu tapi tonggoy we tingkah alabatan Yahudi nu kitu teh tuluy fahia hatena teh kal hijarah ciga batu teas fil qaswati dina teasna tapi pan aya paribasa jika racak ninggang batu laun-laun jadi legok legok batu jadi sering di kecelakaan kuncai mah tadi cap-cap ninggang buntu laun-launnya di lebok udah lumayan ngacaprak kalau penuh nyeri untuk laun-launnya dicabok emang teh pusing gitu. Eta batu ge bisa legok kunaon hate ada sapoe 5 kali kadenge ku manehna ya. Kejadian-kejadian geus nampak jelas di hareupeun matana kamu nu karolotna geus legok tapak genteng kadek nu model kitu nu model kieu geus kaalaman kabeh. Bahkan au asyaddu qaswa au asyaddu atawa leuwih naonana qaswatan teasna min hatibatan batu geuning hate maneh teh jiga batu bahkan leuwih teas tina batu da batu ge sateas-teasna batu jeung besi leuh teasan kana batu bah besi mah dibeuleum hancur batu mah dibeuleum moal hancur logam dibeuleum hancur Pak lelet batu dibeuleum moal hancur berarti nunjukkeun kadar kuatna leuwih kuat batu tibatan besi mantap bahan bakar neraka teh batu jeung jelema batu supaya teu pareum-pareum jelema keur ngahurungkeunana bahan bakar tah hate urang teh batu teas hate urang leuwih teas tibatan batu
bener gitu hati orang leuwih teu tibatan batu. Buktina kabeh kejadian nu telah lalu nu karandapan ku urang apakah jadi pelajaran pikeun urang memperbaiki ibadah urang ka Allah? Pan henteu. Eta nunjukkeun yen hate urang leuwih teu tibatan batu. Bahkan ku Allah diberi gambaran di dieu. Wa inna minal hijarati jeung sanyanyana tina pirang-pirang batu pelajarannya gambaran ti Allah. Di antara batu teh ye lama yakin aya perkara, yakin aya batu, perkara batu yatafajjaro anu mancer minhu tina itu perkara batu teh naon al anharu pirang-pirang sungai. Wa inna minha jeung pastina tina itu hijaroh lama eta aya batu perkara ma teh perkara batu ya syakoku anu beulah pihi dina lapad ya sakoku teh idgham mutai ari ngidgham keunta ya tasyakoku asal nama ya tasyakoku tanah diidghamkeun fil asli kana huruf asal fi sini kana huruf sin ya sakoku padahal mah ya tasyakoku asalna fayahrudu tuluy kaluar minhu tina itu perkara batu teh naon al ma'u cai. Wa inna minha jeung pastina tina itu hijaroh lama yakin aya perkara batu yahbitu anu turun itu batu yang zilu tegas nama turun min ulwin tiluhur ila asfalin kahanda kunaon turun murad tiluhur kahanda kunaon aya batu ti gunung ngagorolong nepikeun kahanda min khasyatillahi kusabab sieun ka Allah entong-entong batu na anu aya di gunung cacak gunung ge sieun ka Allah. Lau anzalna hadal qur'ana ala jabalin la ra'aitahu khasi'am mutasaddiam min khasyatillah. Lau anzalna lamun teh mah kaula nurunkeun hadal qur'ana kana ieu Qur'an ala jabalin ka gunung. Lau anzalna hadal qur'ana ala jabal la ra'aitahu pasti jeung Allah pasti teu bisa ditawar-tawar pasti bakal ningali aranjeun kabeh kana itu gunung khosian sieun mutasodian bergetar min khosyatillah kusabab sieun ka Allah. Gunung nu sakitu gagahna diturunkeun Quran sieun nah ari jelema gagah mana jelema jeung gunung diturunkeun Quran dibacakeun unggal poe bahkan ayeuna dikaji apakah sieun ku ancaman-ancaman Allah nu aya di Quran teu tonggoy we si eta mah kana maksiat teh ngarasa diri eueuh hebat di batang gunung lamun kitu mah. Dunia diciptakeun ku Allah alam dunia pas diciptakeun alam dunia teh goncang we undur oyak-oyakan henteu tentram caina keplok lautna keplok tsunami akhirna Allah nyiptakeun gunung dua banyak melendung we si bumi teh jadi gunung kakarek bumi teh tentram kayak cicing sanggeus tentram sanggeus cicing malaikat kan gogoda ya Allah hebat gunung teh geuning jeung malaikat ya Allah anjeun nyiptakeun dunia sakitu gedena jeung kaula dunia teh hebat ternyata geuning dunia nu sakitu gedena goncang bisa tentremna bisa cicingna geus diciptakeun gunung ku anjeun berarti gunung leuwih hebat tibatan dunia benar cik Allah. Terus ya Allah apakah anjeun nyiptakeun makhluk anu leuwih hebat tibatan gunung? Bener kaula nyiptakeun makhluk anu leuwih hebat tibatan gunung. Naon? Nyaeta
besi leuwih hebat tibatan gunung. Buktina gunung Nusa itu gede bisa dibor ku besi, dibor. Hebat besi teh ya Allah jeung malaikat. Apakah anjeun nyiptakeun deui makhluk nu leuwih hebat tibatan besi? Benar aja Allah. Naon ya Allah? Seuneu. Hebat seuneu, hebat. Besi sakumaha gedena ge pegat ku seuneu, dilas. Oh, hebat ya Allah. Apakah anjeun nyiptakeun makhluk nu leuwih hebat tibatan seuneu? Bener cek Allah. Naon ya Allah? Cai. Oh, apakah cai leuwih hebat tibatan seuneu? Bener. Seuneu keur ngagudar-gudar diguyur ku cai pare. Hebatnya eta cai. Lalu apakah engkau menciptakeun deui makhluk nu leuwih hebat tibatan cai? Bener cek Allah. Naon ya Allah? Angin. Cai nu sakitu gedena, lautan nu sakitu lobana, datang angin, palit jadi tsunami, lompat ke darat kabeh. Oh, hebat anginnya Allah. Apakah anjeun nyiptakeun deui makhluk nu leuwih hebat tibatan angin ya Allah? Benar. Saha? Manusia. Manusia nu model kumaha ya Allah? Nu model kararieu patut? Lain. Nu model kumaha tuh? Manusia anu sodakoh uleungeun katuhuna leungeun kencana teu apaleun. Eta manusia leuwih hebat tibatan angin, leuwih hebat tibatan seuneu, punten leuwih hebat tibatan cai, leuwih hebat tibatan seuneu, leuwih hebat tibatan besi, leuwih hebat tibatan gunung, leuwih hebat tibatan dunia jeung seusina. Tuluy ya Allah, ari jelema anu hatena henteu sieun ku ancaman-ancaman Allah, henteu sieun ku siksa Allah anu dicantumkeun dina Al-Qur'an, maka eta jelema leuwih goreng tibatan anu goreng. Hiji waktu malaikat Jibril nanya ka makhluk numpang hina-hinana. Naon makhluk nu hina nyaeta lalai kelalawar. Kunaon hina? Sebab lalai kiihna ka awak sorangan, sarena ngagantung, sukuna di luhur, bujurna di luhur, huluna di handap, lamun kiih ngolocor ti luhur ka handap nepikeun ka sirahna. Hina eta lalai, nepikeun ka bau eta lalai. Ditanya, wahai lalai, anjeun jadi makhluk model kitu ridho teu? Ridho wahai Jibril. Daripada abdi dijadikeun makhluk anu hina nyaeta anjing. Anjing, anjeun teh makhluk nu najis, ridho anjeun dijadikeun anjing? Ridho ya Allah ya Jibril. Sebab anjing mah boga 10 sifat nu alus bisa diturutan ku manusia. Jeung aya salah sahiji dulur kaula anjing nu bakal asup ka surga. Daripada kaula dijadikeun babi saeutik ge eueuh kamanfaatanana. Ditanya eta babi, ridho anjeun dijadikeun babi? Ridho ya Allah ya malaikat Jibril. Jaba anjeun mah babina teh babi liar tur buduk, daharna kotoran sorangan di dahar, mandina dina kotoran sorangan. Ridho teh? Ridho. Daripada abdi dijadikeun manusia anu tarikus sholat, anu sok ninggalkeun sholat. Eta leuwih hina tibatan kaula, cek eta babi. Hatena teu asli ibarat batu, bahkan leuwih teu asli tibatan batu. Bahkan Allah nyieun contoh di dieu. Contohna ku Allah disebutkeun, wa inna minal hijarah lama
yatafajjaru minhul anhar. Awas sapi dong. Ayo. Oke dulu. Kita kasih loh. Padahal mah. Oke. Iklan dulu. Tulis tandanya. Gede itu. Pertama kalinya kalau lain. Waktu main lah. Sare lain. Ngomong aja terlalu karena di luar Makanya subuh kebelaan lain. Buya. kehilangan banget. Delapan. Bukan miro. Ajar. Kopi khas Karawang. Baik. Jauh itu. Nah, makanya Apa yang saya tulis itu Udah belum dapat kosong lagi. Kalau saya masih ada, cuman enggak ini udah sebelum untuk ngomong besok. Biar macet. dari mana? 40 Pak. Itu enggak manusia. Bang, jadi hubungan jadi berangkat. Anak satu orang juga. Itu dua yang bagus. Oleh babi. Apa sih? Urusan hilang. Apa? Jangan satu. Minha No, itu di muka. Terus sampai Gus. Bisa kurang lama aja. kopi nanti. Negosiatif. Saya balang apa? Yuk, Kali ayam. Gus ab. Salam. Gus Maria. Gus Bro. Apa lagi? Sehat lancar dimudahkan umurnya. manusia anu geus diberi peringatan ku Allah ku kejadian-kejadian nu terjadi ka manehna tapi tidak ngambil pelajaran, maka hatena lir ibarat batu, bahkan lebih keras di batang batu. Padahal dina batu mah wa inna minal hijarah ngalogatna kos kieu. Wa inna jeung sanyanyana minal hijarati tina pirang-pirang batu. Nah gitu. Lama eta aya obar tina ina. Eta aya perkara batu. Mun manggih mate sina perkara batu. Ya tafajjaro anu mancer. Ngalir Anu mancar minhu tina itu batu, tina itu perkara. mantang.
minhu tina itu perkara naon al anharu pirang-pirang sungai kali. Nah, hatena leuwih teuas tibatan batu, padahal jeung Allah batu teh hiji sanyanya tina batu teh aya anu mancer cai keluar tina eta batu, loba mata air nu keluar ti batu. Bahkan di zaman Nabi Nabi Musa harita keur kahausan akhirna keluar cai 12 mata air tina hiji batu keluar air, jadi ciga walungan ngalir. Batu teh aya anu beulah tuluy keluar cai henteu mancer ciga walungan keluar we aya caian saeutik tuluy saeutik aya loba batu. Lamun ka gunung, di gunung loba batu telak-telak serapan ti luhur, akhirna eta gunung di guha, akhirna eta di guha batu teh ngecalakeun cai serapan ti luhur. Ngecak keluar cai. Naon sababna? Beulah. Ya sakoku beulah. Maksudna beulah teh bisa remes cai ka pori-pori. Aya batu nu model kitu. Aya deui batu anu murah ti luhur gorobak. Ieu kabeh kunaon ieu batu bisa murah gara-gara sieun ka Allah. Ieu gambaranana jadikan pelajaran ke urang bahwa hati urang teh ternyata teuas siga batu, bahkan leuwih teuas alabakan batu. Da batu teh aya anu bisa ngaluarkeun cai. Gambaranana naon? Nu ngaluarkeun cai teh nyaeta jalma ngaluarkeun cai ciga walungan teh caina deras teh, derasnya walungan loba. Jalma anu ceurik, jalma anu ceurik hayang ridho Allah, jalma anu loba ceurik da loba walungan macaina teh, maka diibaratkeunana batu anu ngaluarkeun cai loba ciga walungan ibaratnya adalah hati yang atau manusia yang banyak menangis karena merindukan ridho Allah dan karena takut dengan siksa Allah. Tuluy gambaran batu ku Allah digambarkeun deui batu teh aya anu beulah tuluy keluar cai. Berarti saleutik caina gambaranana jelema anu kakapeungan osok ceurik. Maka laten nulis ABC. Oh, kakapungan. Osa kakapungan apa? Terkadang. Oh, kadang. Translate. Coba. Oh itu ya. Kakapungan nih. Dia tigaan nih. Oh ya apa tuh? Oh iya Pak Ustadz, kurang ngerti. Keluar cainya batu tuluy keluar cai saleutik. Terkadang aya lemahnya sok naon kadang-kadang ingat ka dosa bae cai matana keluar. Gambaranna katilu henteu keluar cai kubrak gemurag batu ti luhur ku sabab sieun ku Allah. Gambaran adalah orang yang menangis. Orang yang menangis di dalam hatinya. Jadi tilu gambaran tanya batu teh teuas jeung Allah sateuas-teusna batu sok aya anu kaluar mancer cai. Atuh jelema sok sing loba ceurik takut dosa sama Allah, takut adab Allah, takut siksa Allah dan ridho Allah. Perbanyak nangis di malam hari. Tah manusia teu bisa kitu, batu kenu tuas bisa kitu. Kunaon jelema tidak bisa seperti ini? Banyak menangis karena rindu kepada Allah. Aya deui mun hese-hese teh mah aya batu anu sifatna teh beulah atawa rembes nepikeun ka ngangacelakeun cai.
Gambaranlah orang yang terkadang sakabeungan teh nya, terkadang menangis lamun ningali kejadian, walaupun tidak selamanya hatinya terikat kepada Allah, tapi terkadang ada masanya dia melihat kejadian sehingga menangislah dia karena hatinya rindu kepada Allah dan takut akan siksa Allah. Pernah can? Atawa sifat batu lamun teu kitu, aya nu batu teh teu ngaluarkeun cai gubrak we murad gara-gara sieun ka Allah teh. Itu gambaran manusia anu memang biasa wae, tapi hatinya selalu berduka akan takut akan siksa Allah dan berduka menahan rindu dan cinta kepada Allah dan kepada Rasulnya. Tah batu nu ngagubrak. Batu ge kos kieu anu sakieu teu asna bisa boga sifat 3 sifat yang hebat. Jelema lamun teu bisa asyaddu qasywah, leuwih teas tibatan batu. Paham Nabi kadim ini? Bentar. Sampai sini paham ya? Lanjutkan sedikit lagi logan. Wa qulubukum. Nah, dengan 3 sifat ini, wa qulubukum dan hati kalian semua. Mana tadi? La tata'assaro, eta teu napakan, teu ngaruh, eta teu berpengaruh, wala talinu jeung teu leuleus, wala tahsya'u jeung henteu husyu, henteu sieun, henteu husu. Berarti asyaddu qasywa, dengan kisah, dengan peringatan Allah, apakah hati berpengaruh kepada hati kita sehingga meningkatkan keimanan dengan melihat kisah atau ayat yang Allah tampakkan kepada kita? Apakah berpengaruh, menggetarkan, mendobrak hati kita yang sudah lama mati? Henteu. Wala talinu teu leuleus acan, teuas we hatena teh. Diomongan ge boro-boro si eta mah. Wala tahsya'u jeung teu bisa husu. Eleh ku batu ge bisa ngaluarkeun cai nu loba. Lamun teu bisa, nya maka ngaluarkeun cai nu saeutik ku cara rembesan. Lamun teu bisa nya sakalian murad nunjukkeun manusia contoh tina batu nu murad teh manusia anu hatena jatuh karena kerinduan kepada Allah dan Rasulnya dan ketakutan akan azab Allah dan murka Rasulnya. Batu pun seperti itu. Tapi hati kalian di sini, wahai Yahudi lagi. Hati kalian wahai Yahudi, maaf, hati kalian wahai manusia yang mempunyai sifat Yahudi. La tata'atharo, tidak bergetar sama sekali. Tenapakan geuning ayat-ayat Allah teh di hati anjeun. Aduh. Wala talinu wala tahsya'u, teu leuleus jeung teu husu. Maka leuwih teuas tibatan batu bahaya. Sok diajar ayeuna mah. Olah batuna. Di bayang-bayang coba tengah penting teh hudang. Jam 3 terat usaha saha, jam 3 mah geus subuh ayeuna mah. Jam 2:30 jam 2:30 jam 3 ngosol baru tahrimnya. Jam 2:30 jam 2 luak lieu pareman kabeh lampu. Ya Allah geuning poe. Kumaha lamun urang maot ayeuna bari can tobat, dibawa ka jero kubur, dipendem, dikubur, ditanam di jero taneuh sorangan. Cacak ayeuna urang ulin ka kuburan peuting-peuting sieun. Ngomong ke meureun urang dipelak sorangan di dinya, betul enggak Mas? Kita main ke kuburan saja takut sekali. Apalagi nanti kita akan ditinggalkan sendiri di sana. Sok tengah peuting teh bangun. Pakai kahusuan, pakai hate, gedor di hate urang. Nu geus lilating sarena, udang sia teh eling ka Allah. Gitunya. Berabai kita cerik, ayah sahabat Rasul. Teu bisa cerik sahabat Rasul. Ngadu ka Rasul, ya Rasul, ada apa denganmu? Akhirnya ku Rasul dipegang dadana. Kata Rasul, ukhruj yadu Allah. Cerik hartaknya. Ternyata di hatinya sudah dikuasai setan.
sudah dikuasai nafsu. Akhirnya Rasul keluarkan, maka dia bisa menangis. Terus ketika orang tidak bisa menangis dengan ayat-ayat Allah, ketika orang tidak bisa menangis dengan kerinduan kepada Allah, ketika orang tidak bisa menangis dengan merasakan dosa kita yang teramat banyak kepada Allah, buah hati orang teh hiji lebih keras tibatan batu, jeung kadua geus diliputan dikuasai ku setan. Allah yakbar. Mudah-mudahan bisa mengetuk hati kita yang sudah lama mati ya. Ayat bisa menggedor hati kita yang sudah lama mati, membangkitkan kita. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Usikum wa nafsi bi taqwallah fattaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hadanallahu wa iyyakum ajmain wal afu minkum. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha